budak leutik mah saya kudu nurut. Kumaha laki cing? Budak leutik mah imajina kikiran, imajina sakola, tolong. Joreng sakoreng nang. Sian sakola engke kelas 1 2 taun sama 3 taun. Deui ai sakola teh pinter di kelas 1 bae 2 taun. Yo. He lain pinter 2 taun mah tolol belak. Belakang kelas sia. Hah? Kapake kitu na ge. Kitu na mah kapake ku guru kuat 2 taun teh na. Kok hitut, mah hitut. Tah, iya mah hitut galo teh hitut. Kita kan ketemuut cepet jus. Nasar, ayai, berapa? Negeri mau di air nak kelamitan? Air nak kelamitan si anu riwo? Nak riwo banyak dia, cok. Yo, anu itu. Lamun boleh dong, bedog awon aja.
segala kunaon? Golodong. Golodong. Tapi lamun anjing beurang makan. Bapak dong. Dok, kadang di sini lain cara cerai. Banyak bohong, anjing kiri, dok. Iya, anu betul. Dok, cerainya nate, anu iya nate, anu sukuna, mulang mana, kita. Oh, anjing cacah kari ya. Jadi ramun kiri, dok. Eh tadi Inggris ayah kesenian. Ayah. Lamun kesenian anan, goyang naon-naon tadi Inggris. Goyang aja dan mimiki. Goyang dongkrak aya? Aya. Nah, kan kita buat